Di mana papagahna? Pelebang ngawurkeun beas. Wur awur beas. Kadua es bonbon. Katilu koneng. Naon makna kolot baheula ngawurkeun beas? Ieu lamun jadi jelema geus beunghar kudu bisa ngawur ka dulur, ngawur ka batur, ngawur ka tatangga, ngawur ka baraya, kakara eta disebut beunghar. Ai kitu mah heuh sawah lega, gedong sigrong, mobil semewah, ari tatangga kalaparan teu dideleh nanaonan beunghar. Kolot baheula mah geus nyiniran simbol ngawurkeun beas teh. Artina nu diawurkeun ku urang teh pitulung kanu miskin, pitulung kanu sangsara, nyurucut cai panona, Pak Haji sing jembar milikna, sing panjang yuswana, sing leuwih ageng kagentosanana, cager awakna, jag-jag hirupna, panjang umurna, milik ti ditu jeung ti dieu bakal datang. Si horeng Pak Haji mah teu ngadoa, saha nu ngadoakeun? Tuh aya jelema nu nyurucut cai panon dibantuan ku urang. Well. Coba ka jelema pedit, eleh doana teh peuheur. Lamun boga duit anu teu kabelaan kumaha ngomongna sing kutuyul hiji. Lamun manehna nempo nu gering kumaha ceuk nu gering sing sarua ka rumah sakit. Jadi ternyata alusna urang, benerna urang, sehatna urang, jagjagna urang, panjang umurna urang, aya doa batur nu dibelaan ku urang. Ngawur. Makna tina ngawur kadua syukur. Ai syukur ngamanfaatkeun nikmat cocok jeung kahayang anu mere. Ibu ge kadang-kadang mah kupur kana karunia, dibere panon jeung tempona, dibere suku jeung lekahna, dibere bibir jeung ngomongna, dibere ceuli jeung dengena, sok geura syukur. Lamun bener ibu deuk syukur, dibere panon jeung nempona, tawado tempokeun. Ceuli dibere ceuli, dengekeun nu alus-alus lamun deuk syukur. Bibir omongkeun nu hade-hade, kira-kira ngomongkeun batur, mika geuleuh batur, mika rujit batur, mika cua batur, tah hampura ieu bibir tungguan bakal boga panyakit minimal barusuh bade ditu nyeri huntu. Naha ngarah eureun tina ngomongkeun baturna. Bapak popolotot ka pamajikan, mun kaweuh kaneulewan, teu kudu nyeri hate ibu, bandungan hiji waktu bakal truwisen bade ditu nyeri panon, tinggal kieu bapak molotot. Artina Allah nyiptakeun panyakit supaya manusia eureun tina doraka. Matak deuk syukur mah tong jauh-jauh teuing. Tina harta banda deuk syukur babari. Tulung anu butuh, talang nu susah disebut teh kabarokahan tina harta. Berkahna tina harta adalah sodakohna, berkah ilmu amalna, berkah umur manfaatna, berkah pengajian kieu ge tapakna. Cenah urang hayang meunang kabarokahan. Ai barokah hirup al barokatu huwa jadatul khair, nyieun alus hasil alus, tabarokah mah nyieun alus hasil. Ayeuna bapak ibu pangaosan alus-alus naon hasilna teuing. Mana bukti engke ditanya ku salaki di mana maneh pangaosan meunang ilmuna rame geus. Aya robah ka salaki bujeng-bujeng. Lamun ibu keur buat baeud jeung salaki beres pengajian kudu robah sikap hirup. Palebah mana robah sikap hirupna ayeuna teh bisi aya nu keur mumusuhan jeung salaki bubar ti dieu niatan deuk beres jeung salaki. Salaki keur sare tangkep gawat aya. Ceuk salaki teh kunaon maneh pangajian jadi lebay. Barokah. Inilah nilaina Pak. Isukna robah sikap ibu. Balik salaki ti